Nah, ka mana sih Kang Cepot teh mending ngampleng cenah? Kebiasaan ti budak kitu we pagaweanna teh ngaret jeung ngaret. Angkoh rek ngonten cenah. Aduh. Aduh. Tah nih. Perjuangan teh sia-sia wala euy. Perjuangan naon heuyeun dengan minyak. Tong wakat surhat opening heula kayaknya. Nah, geus mulai ieu teh. Geus. Aduh, siap-siap. Sok atuh kayaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana. Hui Cilembu Moci Sukabumi Dodol Garut Wajit Cililin Talus Bogor Tahu Sumedang Koyang Karawang Tepang Deui dina konten podcast si Cepot. Mugia urang sadayana sehat ageung milik seueur rejeki amin ya Allah ya Robbal Alamin. Kira-kira naon nah urai koneng cadas pangeranna tu disebut. Yeh nyeta panas juli diomongkeun wae cenah. Disambat unggal episode atuh wala. Heeh atuh sok teu naon. Kesel hate aing mah euy. Kesel ku naon? Ieu neangan minyak ka warung anu di kidul di jug-jug. Ka wetan di teang, ka kulon di obrot. Pon kitu ka kaler. Nah ada teu manggih euy. Kapaksa we dewek ti ka supermarket. Wah, gaya atuh lain gaya totos nu aya di mane. Nah kumaha? Heeh, hargana melambung deuleu. Nah sabaraha kitu ayeuna? 20.000 meunang saleter. Ripuh aing mah. Gusti. Lainnya basa eta mah 20.000 teh geus wareg bisa ngaliwat ka dahar kulobaan. Ayeuna mah sakitu teh jang minyak we. Walah. Teuing ah teuing kudu kumaha? Ah tong dipikiran ah pan bisa keneh urang teh kukas kukus ngarebus pan teu kudu make minyak tate. Wah angger we ari silaing. Da ayeuna mah minyak goreng teh geus jadi kebutuhan pokok deuleu. Heh lain kitu maksud teh jang sementara waktu. Ayeuna mah urang meurih we heula urang teh sugan jeung sugan kaituna bakal stabil deui. Heeh. Lain kemarin mah aya nu lucu wala euy. Naon? Kieu caritana teh. Apanan ayeuna mah jual beli teh geus digital dina HP teh ningan istilahna teh balon. Naon balan balan balon balon heh naon balon teh? Belanja online. Ari kitu kumaha? Heeh. Ari kamari dewek dititah ku si bapa meuli minyak. Jug cenah yeuh duit 50.000 kitu. Dewek teh unggal warung eta dipapai ka ditu ka dieu ka kidul kaler kulon wetan. Wah, teu manggih wala. Ari kitu kumaha? Geus we dewek teh meuli online dina Facebook. Oh, aya na Facebook. Wah, loba atuh dina grup-grup teh. Kabeneran harita aya anu nulis status dijual minyak dengan harga 50.000 5 liter. Wah. Dewek eta mah asa mangih naon mah euy bungahna kasida atuh eueuh bandingna. Berarti saleterna teh 10.000 meureunnya. Heeh. Di mana deui pan aya nu ngajual minyak 50.000 5 liter. Tuluy we dewek teh ngabaran ka si bapa. Bokap kasaha heuh ka Bapak Sumar ieu cing teh aya nu ngajual minyak 50.000 5 liter tapi online pasir ulah heuh sok cina beuli cing si bapa teh kitu ku dewek teh langsung dihubungi anu ngajualna teh Kang masih ready aya cina terus tanpa basa-basi dewek teh langsung we transfer ka manehna tah geus ditransfer. Kon kitu deui minyak teh langsung dipaketkeun ku nu ngajualna teh. Singkat cerita isukna eta paket geus nepi. Nah, meni gancang atuh marukana gancang. Paket geus dibuka,
Langsung we dewek ti ka dapur maksudnya rek ngagoreng hayam. Terus ngan ngagoreng teu jadi dah hayamna eueuh. Jadi we ngagoreng lauk. Oh ngagoreng lauk. Tahu kita jadi ngagoreng lauk ki euy. Maha heuh da pas rek ngala balongna geus dibedahkeun. Jeung nu batur deui. Teu balek ah. Tungtungna mah dewek ngagoreng tahu harita teh. Terus kumaha? Nah, ari barang dikana katelkeun eta minyak jol seungit caitun. Manya, heueuh. Pas ditingali merekna ku dewek teh. Sing horeng lain minyak goreng, tapi minyak wangi. Aduh. Gusti. Tidinya aing pehak dicarekan ku si bapa, bonus ditampiling itu. Kuat we ku dewek ditelepon eta nu ngajualna teh. Kumaha? Halo. Nah, barang jual teh balik jurig cuk dewek teh. Aing teh butuh minyak goreng. Nah, kurunyung minyak wangi. Urang mana maneh? Cuk saha cuk dewek? Ari cuk itu kumaha? Oh, cuk itu teh. Heh, punten Kang, kalem ulah ngegas heula cenah. Napan aya dina foto status abdi? Eta teh minyak wangi. Cuk manehna teh kitu. Wah, dewek kuku wadul sia. Cuk itu teh kieu, cobi we tingali deui ku Akang. Dina status abdi cenah. Barang ditingali ku dewek dina Facebook dina statusnya teh. Pek teh heueuh we euy. Botol minyak wangi foto dina statusna teh. Ari pas meuli teu kabuka ku dewek teh da bea kuota. Ari kitu masalah aka atuh mata kudu taliti dina barang meuli teh. Lain eta bakat ku era HP teh langsung we dijual ku aing. Eta mah butuh deui. Ah, lebar atuh. Ah. Bae da munang maok ti juragan Arjuna gampang hayang mah maok deui we engke. Si gelo sia. Wayana we bala euy ena mah kudu sabar heula nya sugan we harga teh stabil deui. Gitu ah kuring mah kitunya. Ya mah ngarasakeun sorangan kuring teh rakyat leutik. Keur mah katinggang ku kaayaan pandemi Covid, katambah barang beli hese da marahal. Atuh anu usaha oge ayeuna teh tukang gorengan keur bimbang. Nyaha? Heueuh, manehna teh rek naekeun harga bala-bala tapi sieun eueuh nu meuli. Rek anggar harga sakitu da eueuh bati. Susah pokona mah. Heueuh bener euy. Kamari mangkukna mah stok minyak goreng teh langka. Ayeuna aya ku aya tapi mahal. Yah, lieur aing mah. Ah, ieu mah jelas permainan. Teuing atuh.